Lain, anaknya modal. Ah, ah batur ieu di dieu eh. Ah. Anjing genah na ge. Woi. Anjing jelema geuningan. Kenaon mang di dinya? Kenaon nyaduk di dinya? Ye, pengen hiliwiran bau. Gua caduk ka dieu ka luhur. Modalnya. Eta kuat eh amang keur naon atuh di dinya? Ye, gua keur ngalah buah. Make ngalah buah, nu saha eta buahna? Wah iya wa entur. Tuh lebet kieu panek panen. Mau kalah nyaduk di dinya di wahangan nyaduk mah di ditu tuh. Bau bau cadas. Hei! Keur naraon maneh ngalah buah aing yo? Hei, kumaha teh? Luas. Kok nu entur buah teh? Eh, perban entur teh buah batur. Pantesan ngamuk atuh. Eta sok anu caduk obet teh. Acan nya teh teh. Acan. Tah gasrokeun kana tangkal tah. Ayang kelah make daun dah ieu tah. Entong ku daun jaram tah kana tangkal kitu-kitu tah gasrok-gasrok sok. Nyeri. Geus kieu.